Jumat, Jumat. Al-Ukhra Anusajen. Para ibu, para bapak sadayana, urang sadayana sasarengan merahatoskeun, ngupingkeun sareng ngapakuran, bahkan urang sadayana kedah ngalaksanakeun naon anu dicarioskeun ku baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi saur dina kitab mah aya bahasa hadis, aya bahasa hadis qudsi, aya bahasa kalamullah. Upami anu dinamian ku hadis eta teh lapadna ti rasul, maknana ti Allah. Naon cina ibu? Hadis mah lapadna ti rasul, maknana ti Allah. Aya deui bahasa teh hadis qudsi. Upami hadis qudsi mah lapad sareng maknana ti Allah ngan teu melalui malak Jibril. Aya deui kalamullah nyaeta Al-Qur'an. Arik Al-Qur'an mah lapad sareng maknana ti Allah ngan melalui malak Jibril. Ulangi, urang sok nyebatkeun geuning bahasa hadis Qur'an, atak urang apalkeun ayeuna. Ari Qur'an mah naon cenah ibu? Lapad sareng maknana ti Gusti Allah ngan melalui malak Jibril. Upami hadis qudsi mah anu sok diawet dikawitan ku yabna Adam ya ibadi, eta mah lapad jeung maknana ti Allah ngan teu melalui malak Jibril langsung ka rasul. Aya di hadis sapertoskeun hadis Bukhari, hadis Muslim, Mukhtar hadis, Nasaihul Ibad, Jawahirul Bukhari, eta mah lapadna ti rasul, maknana ti Gusti Allah. Tah anu bade dicarioskeun kurang hadis, tegasna anu maknana ti Allah, lapadna ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyaeta dina kasauran Rasul dina kitab Jawahirul Bukhari, anjeuna nyarios ieu. La yaktasilu rojulun yaumal jumu'ati. Cek sapali kau biasa dibaca jum'ati, biasa jum'ati, biasa jum'iti, biasa. Tong disalahkeun ayah dalil tertentu na. Saur Rasul, tepati-pati adus hiji pameget dina poe Jumat. Jadi poe anu utama teh upami di rengkingan ku urang, hiji aya poe Arafah, itu poe anu paling utama. Dua, poe Jumat. Tilu, Idul Adha. Opat, Idul Fitri. Eta lamun ningali poe dina masalah rankingna, ranking kahiji poe teh naon? Poe Arafah. Mudah-mudahan urang dikersakeun hukum di Arafah, di Arafah. Kadua, poe teh poe Jumat. Katilu, poean Idul Adha, sakadap deui urang bade lebaran Idul Adha. Kaopat, Idul Fitri. Tah eta lamun ningali poe anu paling utama. Aya deui penting anu paling utama teh. Mana? Hiji penting anu paling utama mah peutingan Maulud. Kadua peutingan Lailatul Qadar. Katilu peutingan Jumat. Kaopat peutingan Isra Mi'raj. Tah ieu teh berarti malam ayeuna malam Jumat teh ranking nomor sabaraha? Kaopat. Katilu. Katilu nya. Hiji malam anu paling utama teh malaman
mulut, dua malaman, Lailatul Qadar, tilu Jumat, opat Isra Mi'raj. Hartos teh. Urang apalkeun lah ameh beunangan yang ngajina. Poe anu paling utama ranking ka hiji poe naon? Poe heula ilang penting poe. Poe Arab A. Kadua poe Jumat. Katilu Idul Adha. Kaopat Idul Fitri. Hafalnya Aropa, Jumat, Idul Adha, Idul Fitri, eta poe. Aya penting nu paling utama. Hiji pentingan mulut, dua pentingan Lailatul Qadar, tilu pentingan Jumat, opat pentingan Isra Mi'raj. Tayeu teh urang keur nincak malaman ranking katilu. Lamun ningali kana peuting isukan mudah-mudahan urang aya yuswa ngalaman mah poéna naon Jumat berarti ranking kasabaraha kadua layak tasilu tepati-pati adus adus hiji pamaget dina poé Jumat. Ya Jumat termasuk Saidul Ayam diantara pirang-pirang poé. Nah, sabab poe Jumat Allah nyiptakeun manusia pertama. Lain makhluk pertamanya, jalmi pertama. Sabab ari makhluk pertama anu diciptakeun ku Allah mah nur cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk urang. Syariat ayana urang teh aya nur Kanjeng Nabi, eta makhluk. Ieu mah tireng-rengan jalmi anu paling pertama ku Allah diciptakeun. Nya eta Nabi Adam alaihi salam diciptakeunna teh dina dinten Jumat. Nabi Adam kadua dihampura dosana dina dinten Jumat. Nomor katilu Nabi Adam patepang sareng istrina nya eta Sayyidatul Hawa eta oge diaropahna teh nya eta dina dinten Jumat. Nabi Adam diturunkeun di India, Siti Hawa diturunkeun di Jeddah. Patepang di Aropah dina dinten naon? Jumat. Naon sababna make dinamian poe Jumat? Listima'in nasi. Pangna disebatkeun poe Jumat teh sabab pakumpulna manusia. Matak sok aya poe Jumatan, salat Jumatan. Atanapi pangna disebatkeun poe Jumat li'anna Adam istama'a ma'hawa. Sabab Nabi Adam kumpul patepang sareng Siti Hawa dinamian we poe Jumat sabab dina waktos harita dinten naon? Jumat. Bahkan para ibu para bapak sadayana Allah teh kan nyiptakeun langit jeung bumi teh sabaraha dinten? Sabaraha dinten? Bisittati ayamin. Allah nyiptakeun langit bumi berikut isinana teh genap poe. Nah, cenah lila-lila teuing kan Allah mah kun payakun. Nepi kakeun genap poe nyiptakeun langit bumi berikut isina eta teh nyontoan keur urang. Bahwa hirup teh perlu perjuangan. Rek goreng oge perlu perjuangannya. Nu maling sok berjuang tara? Berjuang. Nu mabok nu zina sok aya perjuanganna tara? Sok aya. Komo nu rek niat bener pasti aya naonna perjuanganna. Lain Allah teu kawasa langsung jelegkeun payakun nyiptakeun langit jeung bumi ieu nyontoan keur urang. Matak Allah nyiptakeun malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nakir. Aya tukang nurunkeun rizki, nurunkeun hujan, nyatat amal sae, nyatat amal awon, gampang ku Allah ge langsung dicatat amalna. Nah atuh Allah nyiptakeun malaikat Raqib Atid, lamun nanya di jero kubur Munkar Nakir atawa Bashar Mubasir, lamun mere rizki melalui malaikat Jibril, lamun nurunkeun hujan melalui malaikat Israfil, lamun nyebut nyawa melalui malaikat Izrail. Eta teh nyontoan ka urang bahwa hirup urang lamun hayang sukses
Hirup urang hayang sukses kudu berorganisasi. Leres teu? Matak di pemerintah di kepemimpinan oge aya presidenna, aya wakilna, aya menterina, aya menteri pendidikan, aya menteri keuangan, gitu kan ya. Aya bagian sekretaris, aya keamanan. Naon sababna? Sabab hirup kudu berorganisasi tos dicontohan ku Allah. Al-haqqu bila nido, saya hidup bil batil ma'an nido. Nu alus, nu benar, bisa hancur lamun teu make organisasi. Kunu mana? Kunu goreng, kunu salah, kunu lacut lamun make organisasi. Tak sagala perkara oge kudu make naon? Make organisasi. Tah dicontohan aja langsung ku Allah. Allah nyiptakeun poe teh dina surat Al-A'raf nya ayat 104. Inna rabbakumullahu ladzi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyamin. Itu kan cik Allahnya. Allah nyiptakeun dunia, ieunya alam dunia diciptakeun ku Allah teh poe Jumat jeung poe Ahad. Beres nyiptakeun dunia, Allah nyiptakeun ayeuna bumi jeung isina poe Ahad Senin. Allah nyiptakeun Salasa, nyiptakeun ayeuna sasatuan poe Salasa. Biasana lahir poe Salasa mah sanes sok resep ingu-inguan. Sabab diciptakeun poe Salasa teh diciptakeun sasatuan teh dina poe Salasa. Allah nyiptakeun babatuan, tatangkalan, tanuh, eta teh poe Rebo. Ku Allah diciptakeunna teh. Matak tong aneh lamun lahir poe Rebo. Nya resep ngorek batu, resep ngorek cai, resep ngusep, resep ngaplok tembok. Allah nyiptakeun langit, berikut ayeuna bentang bulan matahari, eta teh dina poe Jumat jeung poe Kamis diciptakeunna teh. Tah ayeuna aya kaum bulan di antara poe anu tujuh. Allah nyiptakeun tujuh poe. Ieu lamun ditafakuran ku urang, urang bisa ma'rifat. Urang tawaf sabaraha kali? Tujuh kali. Cek Imam Syafi'i surat Al-Fatihah jumlahna tujuh ayat. Leres teu? Allah nyiptakeun langit tujuh lapis, bumi tujuh lapis. Berarti angka tujuh nilai anu sangat luar biasa. Di antara pilang-pilang angka. Matak poe oge sabaraha? Tujuh. Tujuh poe. Matak cek ahli hitungan mah aya naptu na segala. Tah di antara wis poe anu tujuh etate Allah munggulan dina poe Jumat. Anu mana dina poe Jumat teh urang kudu disunatkeun ngalaksanakeun adus. Cek Imam Syafi'i mah adus dina poe Jumat teh sunat muakkad. Mata nu biasa tara mandi oge usahakeun dina dinten Jumat mah kudu naon? Mandi. Bahkan cek Imam anu sanes mah sapertoskeun Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hambal, adus Jumat teh jadi wajib. Dina pada unggulna poe naon? Poe Jumat. Komo lamun teama aya adus dina poe Jumat anu nyebabkeun kudu mandi wajib. Nyata adus naon tea? Adus junub. Waya tato haru mas tatoa. Nges adus bebersih susuci teras wayuh ibu min dugnihi. Geus beres urang mandi dina poe Jumat. Itunya. Teras urang make sesengitan. Bebas sesengitan dirinya, candi takwilan, candi kaidan. Sesengitan dirinya naha rek minyak rambut atawa napi minyak jangna kelek rek sona gitu kan. Atawa embody anu sengit we. Anu galimah nu sok dianggo ku urang naon? Minyak sengitnya anu sok di oleskeun kana acuk
bahkan ayah minyak anu paratikan awak gedingnya. Au ya masum min taibi baiti atawa urang teu boga sesengitan ngan aya sesengitan pamajikan. Jadi dina poe Jumat mah meunang menta ka pamajikan anu biasa pamajikan urang make naon? Sesengitan wayahna menta pake ku urang ngan urang ari dibedakin lipstik mah nya. Nu sengitna we ieu mah embodina atawa tinaona lah. Minyak-minyakna anu matak sengit dipakena kana awak urang khusus dina poe Jumat. Nya halus nama unggal poe sengit manya ngadina poe Jumat mah khusus kudu sumaya ruju tuluy keluar keluar ere ka mana ere ka masjid. Jadi urang teh meureun mandi mandi teh diiraha alusna mandi teh bisa memes subuh mandi Jumat teh urang mah kadang mandi Jumat teh pas rek mangkat we nya geus subuh mandi tuluy musala subuh tuluy angkat ka masjid alusna kitu rek naon rek Jumat anjigana moal aya nya nu angkat Jumatan geus salat subuh langsung salat subuh cicing di mana di masjid kancet dina katerangan saha jalmi anu angkat Jumat awal kene sarua jeung korban kurban onta waktu kadua sarua jeung korban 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 sapi waktu katilu sarua jeung korban domba anu aya tandukan waktu kaopat sarua jeung korban hayam waktu kalima sarua jeung korban endog tah nepi ka lima waktu nya bahkan cek Imam Ibnu Abbas mah kitu nya eueuh-eueuh teuing jeung teu mampu-mampu teuing korban mah kan kurban teh secara asal pokok mah ku onta ku sapi ku domba ku munin nya kumaha lamun teu boga cek Ibnu Abbas mah meunang cenah kurban ku hayam oge ngan tegah libur urang mah nya cek Imam Syafi'i mah teu jadi lain kurban ku hayam mah sedekah we eta mah ge Idul Adha misalna urang rek kurban teu boga domba teu boga naon sapi teu boga onta mah komo aya hayam peuncit we hayam kurban niat kurban ngan niatna lain kurban cek Imam Syafi'i mah sedekah tapi cek Ibnu Abbas mah jadi wae cina kurban eta cek Ibnu Abbas bisa jadi urang niat alus semuanya ku Allah diterima di pikarido sok sanajan ngorbankeun naon hayam hayam usaha ngan urang lain batur tah eta meunang ganjaran kitu teh nya hiji meunang ganjaran onta, sapi, domba, ayam jendong kan subuh teh, sabar-sabar jam sabar subuh teh setengah lima lah ya sekirang langkung subuh teh jam setengah lima berarti lamun lebih kaken duhur sekitar sabar jam 7 jam setengahnya akhirnya 7 jam setengah bagi 5 berarti harus setengah jam kartos tuh. Berarti lamun jalma hayang seolah-olah kurban onta kudu merangkang berangkat ka masjid teh satengah genep nya hayang seolah-olah kurban onta non sapi setengah jam tina setengah genep saudara setengah setengah 7 ya setengah 7 setengah 8 setengah 8 ya hayang kurban seolah-olah domba tanukan setengah 10 hayang kurban seolah-olah hayam berarti setengah 11 endong setengah 12 ya berarti orang sering kurban endong orang nanya kamu pas adaan mah sama taina hayam gimana lain berarti kia yo wah berarti ini jam 11 orang panghulana misalnya sang ayah di masjid yo orang panghulana jam 11 orang mah kurban naon ontan begitu dihitung nanti subuh ulah asa panghulana ini jam sabaraha teh jam 11 teh ngan usahakeun urang ini Jumat kudu apal si khotib atawa si imam mangkat Jumatna dalam arti ulah kapiheulaan ku si imam lamun urang mangkat Jumat kapiheulaan ku si imam geus teu boga ganjaran teh kurban teu boga ganjaran kurban. Sabab ketika poe Jumat aya malaikat di lawan masjid nyatetkeun buku catatan.
ya di luar malaikat rokib jeng atidnya. Jadi lamun anu angkat misalnya imam can asup ka masjid dituliskan wasiyo mangkat yo, dituliskan kehadiah masalah jeng gerbang yo kiri. Matak si imam kaberangan alus si imam kaberangan nanya. Matak tong disalahkan. Wah naha imam teh ajengan teh mangkat Jumat na akhir batur-batur mesti masjid. Da imam mah khotimah kudu paneuli. Sabab karunya ka batur anu can asup ka jero manaon? Jero masjid. Hartos teh. Nah kitu. Ngan lamun jelema si imam geus asup ka masjid, si malaikat teh nutupan bukuna. Dalam arti moal dicatet kurban si eta mah. Lamun kapileulaan asup ka masjidna kusaha? Ku si imam. Kete meureun dina catetan malaikat rokib atid mah aya itu si jemaah teh Jumatan. Tapi dina catetan malaikat penjaga pintu poe Jumat di lawang masjid mah eueuh catetan kurbanna teh da kapileulaan kusaha? Ku si imam kaburu asup ka jero naon? Ka jero masjid. Tak kitu fungsina urang kudu apa si imam bieu rek mangkat lawan, tak anu si imam di lawang keur imam urang heula ka jero cicing di luar. Tah geus tegah heula. Supaya urang menang padilah kurban dina poe naon? Dina poe Jumat. Kartos teu para ibu sadayana. Saatos urang mandi tuluy make seseungitan sumayu soli. Tuluy urang salat asup ka masjid. Salatna salat naon? Rek salat tahiyatul masjid. Mangga. Ngalamun geus dur adan mah berarti salat qobla Jumat. Aya salat qobla Jumat kan aya nu nyebatkeun di hiji kampung mah sapatoskeun di ditunya. Aya di daerah kantos simkuring ngahutbahan. Ari tos pas bade hutbah teh teu salat sunatullah langsung ti warang naon? Hutbah. Sabab cenah cek di cek pendapat di dinya mah henteu aya qobla Jumat. Cik simkuring teh pangna aya qobla duhur berarti aya qobla naon oge? Jumat, mata alus qobla heula naon? Jumat das ami musakali ye, Jumatan mah nya. Leres teu? Aya nu Jumatan moal poe, jam moal aya di pasti Jumatan mah sabibu sakali, gitu kan. Salat ayeuna naon? Salat qobla Jumat, aya salat qobla Jumat. Itu nya. Naon pangna Imam Syafi'i tadi nyebatkeun bahwa sol adus Jumat hukumna sunat mu'akad. Tuluy make seseungitan sunat mu'akad. Sabab kantos nuju Sayyidina Umar khotbah, Sayyidina Utsman kaburangan. Jadi aya contohna ti jaman sahabat ge sahabat kaburangan. Sayyidina Utsman bin Affan pas rek khotbah Sayyidina Umar. Sayyidina Utsman karek sumping. Ku ditaroslah ku Sayyidina Umar teh tegas kan Sayyidina Umar mah. Kunaon telat? Aduh, seur ka prayogian. Abdi geus teu kabur mandi-mandi acan ngan seukeur wudu hukul. Tah tidinya Imam Syafi'i nyebatkeun bahwa soal adus Jumat sunat muakkad teu wajib. Lamun wajib mah meureun Sayyidina Utsman ku Sayyidina Umar titah balik deui. Itu matak cik Imam Syafi'i mah sunat naon? Muakkad make seseungitan jeung adus dina poe Jumat asup ka masjid tuluy salat rek salat tahiyatul masjid atawa salat qobla Jumat lamun geus adan geus waktuna adan. Lamun can waktuna adan Jumat mah nya adan kahiji ulah waka salat qobla Jumat berarti salat sunat heula naon? Tahiyatul masjid. Usolli sunatan tahiyatul masjid rakaataini lillahi ta'ala. Itu niat nanya. Ah cenah horeang salat tahiyatul masjid teh. Itunya sok teu nanaung langsung diuk ngan maca tilu kali maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ngan aya gambaran tahiyatul masjid ganjaranna meunang qobla Jumat meunang. Ketika asup ka masjidna geus adan Jumat urang niat naon? Qobla Jumat ngan can diuk di masjid maka eta mah dua ganjaranna. Niat tahiyatul masjid ongko da can diuk. Qobla Jumat oge ongko ngan niatna mah tetep niat qobla Jumat. Eta cerdasna dina pikir teh kadang kitu nya. Seutik pagawean tapi loba ganjaran. Hayang kitu teh kubungku boga elmuna kitu kudu apal elmuna. Kadang kadang mah anu
ahli ilmu mah gitunya saeutik ibadah praktekna nama tapi ganjaranana leuwih gede ku jalan naon nya ku jalan kitu teh dijampu boga naonna elmuna aya tata cara tertentu tras sumayang yung situ idata kalama al imam beres urang salat sunat otomatis berarti si imam naon khutbah. Ngan ketika si imam khutbah usahakeun kudu repeh. Saenggakeun bakat kudu repeh ketika si imam khutbah urang nyarek budak oge kudu repeh. Ulah eta teh pakon lago. Sana si imam keur khutbah, aya budak heureuy dicarek ku urang teh. Hey, ulah heureuy. Itu si imam keur naon? Keur khatib keur khutbah. Ulah dicarek oge pakon lago. Gitu nya. Ari lago teh Jumatna mah jadi nya lago teh. Ngan pedah ganjaranna itu. Mata lamun erek nyaram diinformasikeun hati awal. Wayahna sakedeung deui duhur murang kali caricing gitu kan. Carali nuju si imam naon khutbah teu kengeng garaneng tah di awalna kudu dikumaha diinformasikeun heula. Tah pikeun jalmi anu kitu subuhna adus make seseungitan lebet ka masjid tuluy salat tuluy ngaregepkeun naon isi anu dicarioskeun ku imam khutbahna khutbahna mah rek bahasa Arab hungkul atanapi aya Sundaan teu naon nya cenah sok Arab hungkul mangga arek make Sunda teu sawios ngan usahakeun lamun urang make Sunda make hartina kudu sesuai jeung anu Arabna misalna ceuk dina Arabna teh mertelakeun tentang kematian berarti pembahasan Sunda nana teh hartosna nana teh kudu tentang naon mati ulah misalna ayeuna mukadimahna atanapi khutbah Arabna tentang kematian kitu nya ari hartina urusan muamalah urusan pernikahan kan teu nyambung eta mah nya jaka sembung bawa golok teh teu nyambung lob kitu kan jadi kudu sesuai jeung ulah kadi ulah panjang teuing dina khutbah naon mah Jumat mah lamun salatna lila kudu rada lila salatna nama lamun khutbah nama ulah lila teuing mangka illa gufiro lahuma bainahu wa baina jumu'atil ukhra mangka pikeun jalmi anu kitu bakal dihampura dosana di anti antara Jumat anu ayeuna nepi ka Jumat anu bakal datang kitu. Hari ibu-ibu cenah naon atuh ganjaranna? Kan bapak-bapak mah salat Jumat, bahkan Jumat teh hajul fuqara. Lamun can boga duit jang ibadah haji mah cing rajin wepe Jumat ngalaksanakeun salat Jumat. Bahkan lamun jelema tinggal Jumat 3 kali tuluy-tuluy itu bisa dihukuman kafir. Bakat ku tegasna nya wajibna ngalaksanakeun naon? Jumat. Pikeun ibu-ibu anu teh Jumatan maka solusi anu paling tepatna hiji hargaan anu Jumat ulah ganeng di luar itunya bahkan cek dina Quran dina surat Al-Jum'at dina poe Jumat mah jual beli ge wadarul bayi tinggalkan eta tinggalkan sote jual beli lamun nu jual beli na lalaki kumaha lamun nu jual beli na awewe tena naon eta mah aya cina waktu Jumatan ye jom-jom we jual beli ijab kobul jadi itu jual beli na jadi jual beli na nama asal cumpon syarat ngan pedah dosa wadarul bayi kajaba nu jual beli na awewe atanapi nu ngajual na awewe nu beli na lelaki akur kene kajaba meren nu beli na lain orang dia anu teu wajib Jumat gambarana musafir kan ari musafir mah teu wajib naon teu wajib Jumat. Urang oge pe Jumat rek mangkat teu naon. Lamun mung Jumatan di jalan, ngan mangkatna sada acan subuh. Ulang geus naon? Geus subuh. Lamun di jalan kira-kira urang moal naon? Jumatan. Eta dina pada agung padilahna naon? Padilahna Jumat. Bahkan aya di antawisna adab tata krama dina poe Jumat
atanapi dina malaman Jumat. Hiji ayas ta'ida laha bikasroti tasbih wal istighfar. Dina kue Jumat ayuna atanapi malam Jumat ayuna, usahakan urang teh kudu ngalobakeun maca tasbih jeung istighfar. Bahkan alus lamun malam Jumat urang ngalaksanakeun salat sunat tasbih. Anu jumlah tasbihna sarokaat 75 kali. Lamun 2 rakaat berarti sabaraha kali? 300 kali maca tasbihna teh. Mana tasbihna teh? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ibu osok tara salat tasbih. Aya nu osok, aya anu tara, ya. Ngan simkuring husnulan parasti osok di demanya. Salat tasbih teh salat bikin ngabersihkan Allah. Hayang tenang hate, barokah hirup, saumur sahirup sakali wajib salat tasbih cek bari bahasa nama dina pada kuduna. Pan alus napisan mah unggal poe. Atau minimal setahun sekali atau napi saminggu sekali atau sabulan sekali. Ngan pan hebatna jamak tasbih unggal poe salat tasbih. Usolli sunat tasbih rakaataini lillahi taala. Jumlahna 24 rakaat. 2 rakaat 2 rakaat. Ah cenah rek 4 rakaat sakalikeun. Mangga ngan kurang abdol. Jadi salat sunat anu witir oge bisa 4 rakaat disakalikeun ngan kurang abdol. Abdolna mah 2 rakaat 2 rakaat. Salat tasbih ge jumlahna 4 rakaat ngan abdol 2 rakaat 2 rakaat. Atap niatna ge usolli sunat tasbihi rakaataini lillahi taala. Niat abdi salat sunat tasbih 2 rakaat karena Allah. Allahu Akbar. Tuluy maca Fatihah. Beres maca Fatihah, maca surat Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Beres maca surat Al-Zalzalah, kakara maca tasbih sabaraha kali? Sabaraha kali? 15 kali. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Dina nangtu 15 kali. Dina ruku 15 kali. Cengkatin dina ruku 10 kali. Cengkatina ruku 10 kali sabaraha ta? Ngitung teu, Bu? Nangtung 15 ruku 10 berarti sabaraha 25. Cengkatina ruku 10 berarti sabaraha 35. Sujud 10 sabaraha 45. Cengkatina sujud 10 sabaraha 55. Sujud kadua 10 sabaraha 65. Cengkatina sujud memeh nangtung 10 jadi sabaraha 75. Hartos teu? Tasa rakaat 75. Rakaat kadua akur kitu. Maca Fatihah, beres maca Fatihah, maca surat, ngan suratna alusna nu kadua teh maca wal adiyati dhabha al adiyah. Acana teu apa surat Idza zulzilah jeung al adiyah mah arek biasa we nu pasaran kul hu jeung palak binas atawa al kautsar mangga teu nanaon. Rakaat katilu engke surat kul ya ayyuhal kafirun al kafirun. Rakaat kaopat surat al ikhlas kul huwallahu ahad. Ngalamun teu apa surat al zalzalah jeung al adiyah biasa ku kuliah jeung kul hu oge atawa kul al kautsar. Kartos teu para ibu sadayana, usahakeun ayeuna malam Jumat upami tiasa mah urang ngalaksanakeun salat tasbih. Terus saatosna ngalaksanakeun salat tasbih tuluy istighfar. Cing loba istighfar. Kunaon urang can diijabah wae kahayang lamun dagang asa kurang barokah, tani kurang barokah, eta teh kemungkinan tina loba dosa. Ya, da moal aya sesuatu anu terjadi ditakdirkeun ka Allah, ku Allah ka urang, tuluy urang boga kahayang can dicumbuan dan wae ku Allah, eta teh gara-gara syariatna mah seueur keneh dosa urangna. Da buktina geuning jalmi anu geus bersih tina dosa mah ku Allah sagala diijabah ka hoyong nanaon teh leres teu. Tak cing rumah sawe urang cing loba istighfar, bener-bener taubat ka Allah. Kadua, adab-adab teh sakumaha tadi nyaeta adus. Katilu make papaes poe Jumat mah lamun urang rek angkat Jumatan usahakeun kudu make papaes anu bersih. Bahkan istilah make baju poe Jumat mah usahakeun baju kojo. Ibu gaduh baju kojo teu? Bapak-bapak gaduh ko baju kojo? Istilahna teh baju anu pangalusna ceuk urang tah poe Jumat pakena.
bahkan paling sunat mah warna bodas. Ibu-ibu ke akur. Poe Jumat make baju nu pangalusna. Pikeunnya diakeun salaki balik Jumatan. Itu nya. Asa geulis ya poe Jumat teh gitu kan cik salaki teh. Itu bakat kudu ngagungkeun Jumat. Itu nya. Jeung ngagungkeun jalmi anu uih naon? Jumatan. Mata uih Jumatan teh para ibu sadayana ketika caroge urang uih Jumatan sadiakeun sangu hameut. Sambal lada gitu kan jeung asin peda buntung peda beureum tambah zengko jeung peuteuy cai panas teh ah raup-raup meunah ibu gede ganjaranna ibu nyayogikeun caro ge poe Jumat meunang ganjaranna teh buah panggedena ibu-ibu leres teu walaupun istri secara fikih memang diperbolehkan istri oge Jumat lamun teu nimbul fitnah. Kan kulantaran istri mah lamun ngirim Jumatan bakal nimbulkeun kana naon? Fitnah. Matak istri mah salat duhur we di bumi jeung nyayogikeun caroge tuangna pikeun pameget anu uwi Jumatan supados uwi Jumatan teh tuang raos. Da biasana sok raos ibu lamun tos Jumatan langsung tuang eta teh. Geus tuang langsung tunggang ah meuli raos pisan. Kartos teh para ibu sadayana. Eta adab-adaban dina poe naon? Dina poe Jumat. Tah, mudah-mudahan urang sadayana dina wengi yang Jumat ayeuna cingkenging barokah. Ku ayeuna malaman naon? Malaman Jumat ayeuna. Bahkan jalmi anu maot poe Jumat, statusna cenah maotna maot syahid. Lamun eta jalma maot poe Jumat disebutkeun maut syahid sahinggakeun ka di yaumul qiyamah moal aya hisabana dengan catatan manehanna mautna teu ninggalkeun hutang. Ari ninggalkeun hutang mah sok sanaos jalmi anu maut syahid tetap bakal aya hisabana. Mata pentingna urang sebelum maut teh bayaran naon? Hutang. Ibu ngadu hutang teu? Nyarakunya ah baik ngaku oke okay, maapang bayar gini nganu buka hutang mah ibu sok panjang umur cina beda dua anu buka hutang mah sok iya ya Allah tong dimautkan abdi lamun can kabayar sametan gitu kan jadi panjang umur nanti kayak nges lunas hutang nginyam dari ngadu adik gitu itu maut-maut jadi telu gak lunas hutang nanti ayah ibu ngadu anu gitu ibu ngadu sametan. Tah kitu para wargi sadayana. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadayana tiasa ngaos dina malam Jumat. Mudah-mudahan ku barokahna. Ayeuna urang dina malam Jumat, Allah ngarungsurkeun ampura magfirah ka urang sadayana. Kaiji dikaruatkeun iman Islamna, dijalembarkeun milik rizkina, disarehatkeun dohir batina, dipanjangkeun yuswana bar ibadah ka Allah, dipaparinan keturunan anu saleh tur salehah, nu dagang nu tani nu bubur nu gaduh kasab naon wae cing dibarokahkeun ku Allah, nu rumah tangi cing disakinah mawaddah warahmahkeun. Mudah-mudahan dijauhkeun tina balai. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbikirlan waliyun. Sakitu anu tiasa ngasamakeun. Urang teraskeun ngadoa mangga urang sasarengan ngadoa nya aminan ku sadayana teu kenging teu diaminan margi anu ngadoa sareng ngaminan sami bawa-bawa dijabah ku nu ngaminan entah lamun sakitu amina urang cing sami diaminan oge ku para malaikat wana sakitu padepkeun badan urang ka kiblat pamit tiasa. Teras tungkulkeun soca urang, tungkulkeun mana urang, rendahkeun urang di hadapan Allah, angkatkeun pandangan urang, tembungkeun urang terasa hina di hadapan Allah. Ari cara ngadoa para ibu sadayana, cara menta ka Allah urangna kudu pikaruñyaeun nya leres teu?
Ci urang lamun boga duit nyiapkeun duit rek merek ka jalma. Tuluy jalma eta teh beunghar dibikeun moal duit. Moal da teu dikarunyaeun. Pasti dibikeun eta duit teh ka jalmi anu pika dikarunyaeun. Tamatak urang kudu dikarunyaeun di hadapan Allah. Ari di hadapan makhluk mah ulah. Nya nembokeun dikarunyaeun ka moayang dibere mah. Hina eta mah harga diri. Ari harga diri ibu kudu dijaga, leres teu? Ibu aduh oh, contoh euy teu mawa duit. Ibu cek ieu misalna ieu duit, ibu. Ibu duit ieu nya sipuring teu mawa duit. Rek nyokot ti duit. Ieu duit misalna ibu ieu duit salembar 100.000. Ku kusim kuring digesek-gesek, ieu duit berharga teu? Berharga. Ditincakan ku kuring duit teh berharga teu? Daek teu lamun dibikeun. Padahal geus ditincak tapi daek teu dibikeun. Tak eta tanda duit digesek-gesek aya hargaan. Tak harga diri urang di hadapan makhluk mah kudu aya. Ulah pikarunya di hadapan makhluk mah ngan di hadapan Allah kudu urang teh nembongkeun pikarunyaeun. Canana urang teh tembongkeun rasa butuh ka Allah. Ulah nembongkeun rasa butuh ka makhluk. Dunya leres teu? Ah kitu. Kaduana lamun ngadoa cing diawali ku muji. Matak urang sok sanajan ngadoa ku bahasa Sunda, Gusti mah da lautan hampura, Gusti mah nu agung nu mulia. Kudu kitu ibunya. Ulah ge kitu kada ka jelema nya. Lamun ek meta ka kolot, da bapa mah bageur, bapa mah berehan kitu kan. Hayang dikumaha? Hayang dibere dipuji heula. Matak urang muji sasarengan ka Allah, ulah langsung menta, kan teu sopannya. Muji henteu, basa-basi henteu langsung naon? Menta kira-kira mere moal. Diukeul atuh cing sopan gitu kan? Meureun cing anu naon teh, udi pentas. Matak ka Allah ge urang cing aya adat tata kramana, rendahkeun diri urang di hadapan Allah, hinakeun urang sadayana bahwa urang teh butuh ka Allah. Allahumma shalli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Hamdan syakirin Hamdan na'imin Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah Ya Rabbana lakum hamdu Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim Wa li'adili sultanik Allahumma ighfir lana Dunubana Wa dunuba abaina Wa dunuba ummahatina Wa dunuba masyayikhina Wa dunuba jami'il muslimina Wal muslimat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Salatan tuballiguna biha hijjah baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyikal karim alayhi afdalus salati wa taslim bil afiyati wal afi wal lutfi was salamati ya bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma rizukna rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan fihi min ghairi dairin wala qiwatin wala ta'abin wala mashaqqatin minna Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyyul 'aziz ya fatawi 'alim ya razzaq ya karim Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Irhamna. Ya Allah, Abdi sadaya nu hadir di tempat hamba Gusti, makhluk Gusti, diciptakan ku Gusti, dihirupkan ku Gusti, maka dimautkan ku Gusti. Hapunten dosa Abdi sadaya na, Ya Allah. Hapunten kalepatan Abdi sadaya na, Ya Allah. Hapunten kawanan Abdi sadaya na, Ya Allah. Abdi yakin Gusti dan tukang hampura kena dosa Abdi sadaya na, Ya Allah. Ulah dimautkan Abdi sadaya na, kajaba bersih tina dosa, Ya Allah. Ulah dimautkan Abdi sadaya na, kajaba maut husnul khatimah. Maut nyandak iman sareng Islam, Ya Allah. Ya Allah, caamkeun alam barzakh abdi, caamkeun alam kubur abdi, ringankeun hisaban abdi, beratkeun timbangan amal abdi kana saya, Ya Allah. Selamatkeun abdi ketika abdi melewati cukang suratul mustaqim, lebatkan abdi ke surga na Gusti, syafaatan abdi ke syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, abdi sadaya na gaduh ibu sareng rama, ibu rama abdi nu masih kene aya panjang teu niswana, Ya Allah. Sehatkeun lahir batinna, Ya Allah. Jembarkeun minah sina, Ya Allah. Istiqomahkeun dina ibadahna, Ya Allah. Nutus aya ibu rama abdi tempatkeun dina raudhatul mintriya di jannah, hapunten dosana, Ya Allah. Abdi sadaya na paparin taufik sareng hidayah tiasa
disandraskan karena perjuangan kasayan ibu rama abdi sanayana. Ya Allah, ya Allah, guru-guru abdi nu marasikan ayah paranjangkan iswana sehatkan dohir batina jembarkan milik rizkina. Ya Allah, nutus daya tempatkan dina rawdatun min dia adil jannah. Ya Allah, jauhkan abdi sadayana tina balai paparin abdi pamimpin anu adil anu nya anu cinta karayatna. Ya Allah, paparin abdi rizki anu agung tur barokah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin 'alaina bi sakaratil maut wan najata minan nar wan najata minan nar wan najata minan nar wal 'afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. As'aluka al-jalal al-fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله.